Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu yang saya hormati, para guru dan jamaah majelis taklim, juga orang tua dari siswa-siswi, menularkan energi positif kepada anak itu lebih cepat daripada kita banyak menasehati. Ibu terlalu capek kalau anak banyak diomelin. Kenapa? Karena kapasitas otak anak itu kekuatan untuk menerima input dari orang tuanya itu tidak terlalu lama. Dia hanya butuh 10 detik. Jadi lamun ibu ngobrol aja, mama tahan budak leuwih ti 10 detik, eta teh sesana teh moal didenge. Ndak moal didenge moal. Karena apa? Maaf ya Bu ya. Karena kita bukan seorang guru yang menjadi figur otoritas dia gitu kan. Berbeda kalau dia seorang guru yang ada di kelas karena dia punya ini ataupun punya niat untuk dia mempelajari ilmunya. Orang tua itu adalah apa? Dia pander dari dia jadi sebagai teman yang betul-betul akan menjadi sebuah inspirasi hidup dia. Saya mempelajari ilmu otak, ternyata tidak mudah untuk si anak menerima nasihat itu, kecuali kita tahu dulu standar dia menerima nasihat itu ya 10 detik Bu rata-rata. Matak murang kali pameget mah lamun aya kahayang terus teu ditedunan lewat di 10 detik dugikeun ka 2 menit eta teh sok langsung berontak. Kenapa? Karena kapasitas otaknya tidak bisa menunggu lama. Tidak bisa. Menicing sabar atuh seunanya. Urang cing sabar teh buating eta teh baheula ge urang ge kitu gitu. Nah, makanya Ibu yang saya sampaikan ini ya, lebih baik kita memberikan sebuah penyaluran energi ya, daripada kita banyak ngomong di depan anak. Tah Ibu tanya angkat pangaosan, Bapak angkat pangaosan, itu kan menular ke anak itu kan. Energinya menular. Ya. Dan ketika kita bubar dari sini, itu pun akan ada riak-riak yang akan diserap oleh otak anak kita. Mudah-mudahan kehadiran semua, kalau tadi disebutkan kurang lebih ada 1000 siswa saur Pak Haji, sigana lamun orang tuana ngaji kabehanana, energina luar biasa. Sok Bu, energina luar biasa. Kenapa? Karena ini akan menjadi sebuah apa? Sebuah harapan. Jadi tinu 1000 manya teu aya doa hiji-hiji acan teu diijabah. Makanya sekolah ini dengan konsep integritas Islamic School, artinya anak dibangun untuk memiliki integriti tanggung jawab yang hebat. Baik itu di depan orang tua, di depan Allah, dan nanti untuk apa? Untuk akhiratnya. Mudah-mudahan itu sesuai harapan itu, ya. Dan ibu bapak pokoknya mah tong hitungan mun nyakolakeun budak mah. Ngarah naon? Ngarah aya rizikina. Tong utang hitung entong. Lamun budak hayang soleh tong loba mikir sakitu we. Menisna cikeneh naik geus naik deui. Teu nyada aturan Bu naik pi omongeun, ayeuna diturunkeun pi omongeun keneh. Keur nu loba duit meuni turun seunanya abdi keur loba duit tuh gitu kan. Ya, tinggal. Saya juga punya pesantren, ya sama begitu kan. Punya pikirannya seperti itu. Jadi apa? Jadi lamun katingali si orang tua nate hitungan, tangges katingali budak nate. Katingali budak nate Bu. Tapi lamun urang teu hitungan, sok murang kalihna ge naon? Da urang menyakolakeun budak da lain naon, lain mayar lain. Tetapi apa? Ini sebagai rasa tanggung jawab bahwa kita sedang memberikan nafkah. Supaya engke murang kalihna teh hanpang kana otakna. Matak engke ibu lamun budak sakola tong mikiran ranking budak sakitu we. Keun we kumaha ranking manehna we. Budak nu sakolana urang nu lieur mikiran ranking. Cek budak teh untung teu kieu sok atuh mamah nu sakolana. Eta abdi mah lieur sarua cenah kitu nya. Anu kenapa sih dari ranking 5 jadi ranking 7 sia turun, cek budak teh naik. Tina 5 jadi 7 turun naik.
Naik tuh nya. Di mana Bu teori matematika 5 jadi 7 turun. Di mana-mana ge tina 5 mah jadi 7 naik. Mata kalau mun murang kali kamari ranking semester kamari ranking 2, ayeuna ditinggali ranking 5 ku ibu teh, kamu naik ya. Iya. Tong ngabohong hareupeun budak mah. Urang, kamu kenapa turunnya jadi 5 dari 2? Cek budak teh. Nah sing belat inung urang teh belat cenah. Budak kena tinu 5 jadi tinu 2 jadi 5 sana disebut turun. Nyaho naik. Nah begitu. Kenapa? Saya terasa sekali Bu. Anak-anak juga tidak dibebani. Dia sekolah, keluarkan infakna, keluarkan sodakohna, dia sekolah dan ternyata apa? Hampang. Dugikeun kaina ge. Da dugikeun kaina sim kuring mah jujur. Budak kabehanana sakola teu apa ranking sabaraha. Teu nu penting mah na jauh tamat di sakola teh kitu we. Udah tamat, udah sana bapak kelas sabaraha aing kamari pun udah keluar sekarang asa teu karasa gitu. Dan yang penting mah tamat Pak, da lain engke mun da sana teu usah teu katingali ayeuna meunang hadiah kaharepkeun bae atuh. Pepeurieun mah atuh batur nu meunang hadiah budak-budak urang nu teu meunang. Jadi sebetulnya mah simpel Bu. Alas ngadidik budak mah simpel gitu. Jadi nu berat teh urang sok nuturkeun ka hayang urang gitu kan. Da simpel gitu. Oh gitu ya. Tos tamat papa cenah tamat. Bu alhamdulillah. Tara ramat barudak teh simkuring. Nya. Jeung teu mikiran kumaha beak sabaraha teu. Naon sabab dihitung-hitung leuwih gede tibatan gaji ustaz cing teh. Nah, begitu. Ini prolog dari saya, mudah-mudahan integriti yang dibangun oleh Cordova ini membuahkan anak-anak yang luar biasa semuanya ya. Ibu bapak, kita akan bahas tentang filosofi 3 huruf dalam kalimat saum. Shod, waw, mim. Ya. Jadi dalam bahasa Arab, kalau ada kalimat shod, waw, mim, itu mengandung beberapa makna. Bulan suci ini, apa sih ya? Bulan Ramadan itu disebut bulan suci. Orang yang suci dengan orang yang bersih berbeda. Nu bersih cantang tu suci. Tapi lamun suci pasti bersih. Orang bulan Ramadan Bu, dia tidak akan ruksak, cuman diruksak oleh aktor dan action manusianya. Dan Ramadan memang ruksak semua. Dan Ramadan tidak akan ruksak ketika ada orang yang dia tidak puasa. Ente. Saya kemarin ngisi Bu, karena kebetulan ada perda baru sekarang kan. Semua warung nasi yang buka di siang hari bulan Ramadan kalau bisa ditutup rapat. Sehingga tidak kelihatan orang yang dia itu makan di dalam pada sewaktu siang hari. Saya langsung ngomong di depan mereka. Cek simkuring mending buka sakalia. Ngarah katingali nu daharna saha. Nya daripada ditutup ayeuna katingali sukuna hungkul kikiran buat ting salaki urang eta teh. Nya buat ting budak urang eta teh. Urang teh jauh ngaleoskeun bae suku batur. Tah da teu katingali sia beungeutna. Mending dibukakeun sakalian. Di mana di negara-negara yang berbasis Islam kalau mau tutup, kalau buka sekalian. Kenapa? Ngarah katingali. Kenapa? Menghargai orang yang puasa bukan dengan ditutupi, dibukakeun. Kan ari dibukakeun mah katingali, Bu. Keur ngahuapna teh. Dan kita jadi tahu siapa orang itu. Lalu kemudian Bapak Ibu atau mau suudon? Enggak, kita tidak suudon. Kenapa? Begitu ada yang makan di warteg, itu kita jadi husnudon aja. Karena kita lagi saum kan? Apa? Oh buating eta teh anu nuju sapar. Oh buating eta teh nuju teu dama. Oh buating eta teh nuju head. Atau dia itu sedang laka ataupun dia seorang aktivitas yang pekerja berat yang tidak mungkin untuk puasa. Husnudon urang mah. Daripada dibudet gitu. Di Bandung aya tukang bubur isuk-isuk. Anjing-anjing dagang bubur bulan puasa. Nangeta regos. Ditutupan ieu kieu culak cileuk. Tanu cenah sing teh ngange ieu sing teh ditutupan kitu mun dasna beli arapaleun abdi urang dieu kitu. Kadang geus apaleun rodana apa sing teh. Mending dibukakeun we. Kenapa? Saya tidak berhusnudon, Mang. Saya tidak suudon. Kenapa? Da anu meuli bubur teh bating keur budak, keur orok, keur nu gering. Kan mending keneh gitu. Kenapa? Ari nu dagang asakan gede tutupan, ari nu dagang atahan dibuka. Da sarua dagang keneh eta ge. Nya. Apa yang menyebabkannya? Udah enggak masalah. Oh, itu semua pada kaget. Gimana tuh Ustaz perdana? Perda mah teruskeun we. Cuman jangan sampai kita menjadi kaku. Kenapa? Karena sebetulnya Ramadan itu suci, tetapi dia itu menjadi kotor karena orangnya. Begitu aja. Dan Ramadan mah suci tetap Bu.
Ibu mau sholat, bapak mau sholat, pakaiannya disusah ke orangnya ya, disusah. Tapi begitu mau sholat terperciki air kencing, maka bersih tapi tidak suci. Itu kan logikanya gampang. Kerenawan bulan Ramadan, haben we mandi, hari puasa tara. Sapoe 3 kali mandi gerak, puasa teu henteu. Naon salamna, Allah mah teu butuh nu mandi wae, butuh nu puasa. Nyikat gigi we haben tinggal ibu. Bari puasa henteu. Kenapa? Bagi Allah butuh siapa? La khuluqu famis shaim atyabu bin rahil mis. Orang yang saum bau mulutnya lebih harum daripada minyak kasturi. Allah mah butuh nu puasa, lain butuh nu nyikat gigi. Balahan aya geuningan nu nyebatkeun nyikat gigi bulan Ramadan batal. Atuh sabulan teu nyikat gigi. Sabulan teu nyikat gigi, malaman takbiran teh beak odol 5. Nya pugu udah kanal sakieu sabulan atuh. Karena punya prinsip itu kan, katanya nyikat gigi cenah batal gitu kan. Mohon batal nyikat gigi. Batal kabehanana ge. Lamun sikat gigina diteleg. Ya Bu. Jadi apa kuncinya di mana? Nah itu. Jadi suci dengan bersih berbeda. Suci dengan bersih berbeda. Makanya ibu bapak kalau kedatangan RT dengan kedatangan RW, kedatangan kades, kedatangan camat, kedatangan bupati, kedatangan gubernur, kedatangan presiden, beda nggak nyambutnya? Beda, Pak. Itu aya Pak RT di lancingan. Mun maksudnya di lancingan panjang pan keren-keren di kolor. Cek bapak teh, kan bae pada si RT tuh. Naon sababna dan datang na RT. Naon kan bae di kokolor ge da RT. Do kapikire lamun aya Pak RT rek minta sumbangan kan gitunya. Sakabeung urang geus aya rentang-rentang teh sakonsi itu aya RT ka dieu. Kenapa? Karena level yang berbeda. Sumping RW lada saat dinas saeutik punya aya Pak RW bapak cenah itu cenah. Wah atuh cenah kadeukeun sampingna, di samping heula da aya RW. Aya kades beda deui. Atuh cenah nyuguhan naonnya aya kades tinggal ka dieu cenah. Bisi we kadesna hoyong milu tuang, jo langsung panyuguhan. RT mah nya teh disuguhan nya dicurigai. Nya teh digaji, tah eta rugina jadi RT teh aslina, Bu. Mata dia pilih aya jadi Bu RT kadenya ya. Laras, Bu. Kamari selebriti si Ricky Biliar pasea jeung si Resti Gra nu disalahkeun saha RT. KDRT tuh tinggali cek RT teh naon serba salah jadi RT teh. Si Melina kamari pasea jeung salakina saha nu disalahkeun RT kene KDRT. Tuh jadi eta level datang lagi, Bu, datang kades beda, datang camat. Aduh saya Pak Camat wartosan Pak Kades cenah. Tuh pan kitunya. Pak Kades wartosan sareng Pak RW aya camat cenah. Manya Pak Camat ka dieu ke kelentengan sorangan. Akhirnya di wartosan Bu camat ataupun kadesnya. Pak Kades menyiapkan, "Ibu sawios ati abdi cenah ngajamu camat mah keun weh bios cenah da Pak Camat mah cenah sareng abdi caket." Kades sararumping daya camat. Begitu datang bupati, camat ngarumpul, kades ngarumpul, kabehanana syariat. Dan itu ada spanduk. Aya naon? Aya ieu Bu, di ditu di luar teh tos aya bendera, tos aya spanduk, tos aya naon? Umul-umul, aya da bade aya bupati. Ari nyamut RT aya umul-umul teu? Selamat datang ketua RT 2. Moal aya, Bu. Ya. Sumping gubernur lebih dahsyat lagi, semua bupati hadir. Bagi ketika gubernur datang ke tempat itu dia akan siap. Ibu ge marani ti heula. Aya Pak Gubernur ka dieu cenah sok paheula-heula cenah. Nah, begitu nanti datang lagi presiden, lebih dahsyat lagi. Upami presiden bade karanca ekek ti Cimahi kene terus dijagi. Terus dijagi Bu ti Cimahi kene, tentara terus ngajajar di mana-mana. Jalan yang dilalui sudah disiapkan harus steril, tidak boleh. Kenapa? Karena yang datang sepatu presiden. Orang yang duduk di depan presiden itu tidak sembarangan siapa orangnya. Kenapa? Karena sudah ditentukan ada protokolnya. Sakitu. Lamun kasumpingan RT mah teu ditentukan saha we nu diukna. Bu sok tinggal, ini gampang kan? Filosofinya gampang kan? Artinya bulan Ramadan itu lebih mulia dari mereka. Nah, atuh nyambut nanti menihara ya hare. Tuh tinggal kira Bu, aya bupati wae urang make umul-umul. Nanti ada marhaban ya Ramadan. Ini udah mulai. Gimana? Kenapa? Karena kalau ada kalimat marhaban itu artinya kita menunggu orang yang dirindukan, yang kita kangen sudah lama tidak ketemu.
Itu marhaban namanya. Matak di Arab lamun aya jalmi nu dipikabogo lami teu penak eta teh dina kaca teh ditulisan marhub, marhub katanya. Selamat datang yang aku cintai. Begitu. Jadi ngagetar hate teh rek datang ka bogo teh, ngadeg-deg jantung teh. Deg deg deg. Naon sababna? Karena dia akan kedatangan orang yang lebih dicintai, lebih dimuliakan. Ibu ke kapugurnya bobogohan pan rek datang ka bogoh teh pan si jantung teh ratu. Pan ayeuna mah jadi salaki teh ratu-ratu acan. Nah, malahan mah ayeuna mah geus eureun jantung lagi. Nah, jadi telepon, "Mama, iya bapak bade uwi jok-jok asuh ka dieu atuh cenah." Ini jeung bebeja rek balik biasa gitu. Keluar ge tara bebeja gitu kan. Kan ari keur bobogohan mama, jam berapa mau ke sini? Kan disiapkeun atuh. Urang bisi can mandinya gitu kan. Jam berapa mau ke sini? Jam sekian. Sendiri atau ada yang temen? Sendiri. Oh iya ya, aku akan siapkan dulu. Disemprotan kan imah teh. Naon sablek datang ka Bogoh, pan ayeuna motos teh eta tos kitu. Sok geura ibu. Mama mah bade ieu sumpi bapak ayeuna bade uwi. Nya sok ya atuh da teh dikunci. Nya cenah mama kada ibak heula, kada ibak langsung ngomani heula biasa ge kieu cenah kitu. Tah eta teh beda. Kenapa? Karena sudah terlalu sering bertemu. Ieu ge sigana Ramadan teh mineng papanggih jadi hare-hare ieu teh Bu. Mineng teuing ungah tahun geus sabaraha tahun urang umur 45 tahun berarti geus 45 kali papanggih jeung bulan Ramadan. Nah, sababaturan biasa. Tidak ada rindu-rindunya ya, tidak ada sesuatu yang ngangenin. Kenapa? Karena mungkin ada salah niat. Nah, ini Bu, gampang sakitu we. Ya, ti Ustaz mah. Jadi bagaimana menggambarkan ataupun satu bulan yang betul-betul akan membuat proteksi hidup kita akan lebih baik karena dia dinanti. Maaf ya, kalaupun ibu-ibu bapak yang hadir di sini tidak menantikan saya, tapi minimal yang menantikan kehadiran saya minimal geus luha loho Ustaz Ucu ka dieu teu jadi. Itu artinya dinanti. Ah lamun teu dinanti mah ari Ustazna sumping moal akan bae teu datang geus ngarah babari balik gitu. Karena apa? Karena tidak dinanti kan? Jadi masalahnya dinanti dan tidaknya begitu. Nah, maka kalimat saum itu diambil dari 3 sod, waw, mim. Makanya di dalam ma'ani ahrufil Quran ada makna huruf-huruf Arab ataupun Al-Quran itu kalimat sod melahirkan 3 karakter. Ya. Jadi tina sod, waw, mim. Matak disebutnya saum. Engke jamana siam. Ya, jamana siam. Sod ini dalam bahasa Arab itu karakternya 3. Yang pertama adalah as-sobru. Yang kedua adalah as-sumtu. Yang ketiga adalah as-sidqu. Itu disebut dengan sod. Jadi ibu lamun tiasa maca Quran, huruf-huruf nage ngandung makna. Ya. Makanya nanti akan ada periode yang disebut tadabbur Quran, Pak. Sekarang lagi booming makna tahsin di mana-mana. Dulu ikro. Setelah ikro booming ganti dengan tahsin. Tahsin di mana-mana. Aina tahfidz. Aina tahfidz di mana-mana. Kenapa? Karena Quran itu periode diterima oleh umat itu berbeda-beda. Nanti setelah tahfidz nanti ada namanya tadribul Quran. Bagaimana seseorang mentadaburi Al-Quran nanti. Sudah lebih ke arah ke sana. Jadi kemang orang kali sekolah teh selain bisa tahfidz, tahsin dan dia bisa menafsirkan. Nanti ada masanya itu Pak. Jadi Bapak beruntung, Ibu beruntung menyekolahkan di sekolah Islam. Karena anak-anak kita akan terus berkembang metodologi berpikirnya tentang ayat-ayat huruf atau huruf Quran. Itu akan. Makanya sekarang udah masuk itu. Akhirnya nuju booming di mana-mana tahfidz Qurannya. Tiap sekolah programnya tahfidz Quran. Nanti akan ada tadribul Quran. Bagaimana anak-anak dididik untuk minimal memahami huruf-huruf Al-Quran. Ya, saya ambil contoh, saum saja itu bisa untuk kelas, bisa untuk 1 atau 1 semester. Saum saja itu dikajinya. Begitu kan? Terus si budak teh jual apal, oh nya aplikasina kumaha, model birrul walidaini jeung beda soleh. Kan budak jadi soleh mereh-memeh soleh teh tina toyib heula. Toyib, ma'ruf, kenanya engke teh terus ihsan, birun, terus engke kadituna soleh. Matak memeh soleh mah birrul walidaini heula, birun dulu begitu kan. Nah itu kan ma'anil huruf. Nah, nanti ada shot. Yang pertama adalah as-sobru. As-sobru, kudu sabar. Bulan Ramadan mah wayahna.
diuji kesabaran ku Allah. Ya. Keur saha Ustad keur nu puasa? Kumaha nu teu puasa teu kudu ditanya. Jelema kafir mah Bu moal dihisab. Nu dihisab mah jelema muslim. Ningeunahnya Ustad cenah jelema kafir mah teu dihisab, lain ngeunah langsung asup. Lamun ka neraka langsung asup. Keur naon dihisab ge daweuh hisabeunana dihisab dalam aya kiloanana jeung aya wadahna. Pan wadahna jalma kafir mah teu aya. Ibu rek dihisab kumaha rek di kilo kumaha teu aya wadahna ge gitu. Makanya kumaha langsung masuk dia ke neraka begitu kan. Nah makanya berlakukan. Jadi as-sabru itu adalah indah sodmatil ula. Bilih ibu aya rerencangan dikantunkeun ku carogena ku ibu teh dikieu. Ibu cing sabarnya ieu teh ujian ti Allah kade Bu. Ibu bisa nyarita gitu anu ngalaman mah moal bisa sok da. Cek ibu untung teu pinter, untung belak anu dipapatahanana. Lamun anu dipapatahanana pinter jauh kieu sok cenah salaki ibu maot. Tah kitu eta teh. Cumun da sabru mah sabar mah indah sodmatil ula harus merasakan sendiri. Harus merasakan sendiri. Mantak lamun aya nu ka urang curhat nyeri hate, hese nerangkeunana lamun ibu can pernah nyeri hate sakitu we. Bunda, alisina nyeri hate ku salaki cek ieu teh. Sami abdi ge. Pernah cenah tuh. Naon? Berarti klopnya. Ibu mah bisa nerangkeun lamun ibu can pernah nyeri hate. Kudu nyeri heula hate sarua, arang ke bisa nerangkeun. Kete. Ibu tos nyeri hate teh acan hoyong nyobian. Hoyong nyobian teh nyeri hate kumaha cenah? Abdi ge kieu ieu cenah teh. Bejaan nih orang teh jo, beja kasalakina teh nyeri hate gitu. Nah itu kenapa? Karena itu. Naon margin apa? Karena puasa itu, karena ibadah itu kan melibatkan 3. Awas, ibadah itu melibatkan 3. 1 fisik, 2 hati, 3 pikiran. Itu ibadah. Ibu ge bapak ngaji di dia, ngalibatkeun ieu. Fisik kita ngalibatkeun hate, ngalibatkeun ieu. Awak jajag, hate rudet, anger hese asup materi. Awak jajag, hate tenang, pikiran ka ditu ka dieu anger materi moal asup. Eta teh kudu ku ngaji hungkul, komo ku ibadah. Komo nya ieu rudet, ieu teu tenang, ieu we loba masalah, geus we eta mah. Ustadna ge jol poek leungit we. Ya. Kenapa? Karena itu ataupun as-sabru indah sodmatil. Kenapa? Dibangun itu dulu. Puasa itu adalah apa? Detoksifikasi 3 organ. Yang pertama adalah perut, yang kedua adalah hati, yang ketiga adalah otak. Itu detoks semuanya. Mengeluarkan racun dalam tubuh kita. Ya. Punten beja ya. Anu teresep puasa ada beda pamunteuna sok tinggal. Da kusim geuring bisa katingali. Mosok puasa jeung nutara. Beungeutna ge beda. Aslina dan tiasa katinggal naon margina karena kan efek dari sini kan, efek dari sini sesuatu yang bersumber dari perut akan kelihatan dari wajah ya. Perutnya itu kalau tidak pernah kosong dia dalam sewaktu-waktu itu akan bermasalah, makanya di detok mata puasa teh aya 2. Puasa teh aya 2, hiji aya puasa orai, 2 aya puasa hileud. Hampir semua makhluk Allah itu mengalami hibernasi namanya. Proses untuk dia perubahan ataupun berubah dirinya, tetapi melalui dia fasting, mengosongkan diri ataupun mengosongkan perutnya. Itu namanya puasa. Tong boro-boro orai jeung hileud. Hayam wae lamun nying leunglem eta teh puasa. 21 hari ayam itu Bu mengeram dan dia tidak makan dan minum. Sok, urang cobi urang terangkeun eta we keut. Ngarah engke murang kali ngartos Bu. Mata engke murang kali digugahkeun bobota sahur teh moal berat ka urangna. Kenapa? Karena anak sedikit-sedikit tahu bagaimana memaknakan itu. Aya puasa orai, aya puasa hileud. Ular itu kalau mau dia itu berganti kulit, itu melakukan hibernasi, dia melakukan puasa. Ya, dia melakukan mengosongkan, dia makan dulu yang banyak, kemudian dia bertahan untuk beberapa hari, beberapa minggu, lalu dia mengganti kulitnya. Nah itu ular. Kalau ular ingin panjang usia itu harus ganti kulit, begitu aja. Cuman ular, orai lamun tos puasa begitu diganti kulit dia tidak berubah nama. Ngaranna orai keneh. Ya. 2, dia tidak berubah muka, wajahnya wajah ular.
Dia tidak berubah kulitnya kulit ular. Makannya pun tidak berubah. Makannya seperti sebelum dia itu puasa. Dan dia berjalannya ngaleor kieu sarua memeh diganti kulit kayak kieu we Bu. Karakter dan attitude personality ular tidak berubah setelah dia puasa. Daya perubahan begitu. Tapi kalau ibu bapak lihat puasa ulat itu beda. Ulat dia kalau ingin berubah jadi kupu-kupu dia bikin kepompong dulu. Kepompong itu sedang proses puasa itu. Begitu sudah jadi kepompong, lalu dia berubah jadi kupu-kupu. Tah eta teh tos puasa. Lihat ulat. Begitu jadi kupu-kupu berubah nama. Yang tadinya hileud jadi kupu-kupu. Orai mah henteu, orai we. Muka wajah ulat itu berubah Bu. Dia yang tadinya serem menjadi indah. Sok tinggali kupu-kupu makan endahnya. Makanan ulat biasanya kotoran. Begitu dia kupu-kupu tidak, dia memakan sari putih dari bunga yang dia nanti akan mengeluarkan bahan-bahan madu buat tawon. Dan ulat tadinya kieu lempangna geus jadi kupu-kupu mau jadi terbang seperti itu. Lamun kasumpingan orai biasana hayang maledog. Lamun kasumpingan kupu-kupu jol kieu, alah sia bakal aya tamu. Eta kupu-kupu cenah ka dieu tuh. Kenapa? Apa Ustadz filosofinya? Manusia yang puasa dapat merubah tidak seperti kupu-kupu dari ulat. Lamun teu aya perubahan wae eta teh orai. Pagian Ustaz salaki abdi siga orai. Nu tadina pedit Bu di bawah puasa mah kita jadi robah atuh sok. Jadi bager ayeuna mah nu tadina sok goreng hate geus di bawah puasa mah jadi bersih. Ieu mah nu tadina pedit di bawah puasa ngadon leuwih pedit. Nu kitu jadina tina orai sawah jadi orai bedul. Iya. Tadina mah teh resep ngaji di bawah puasa bunya jadi resep tolabul ilmi. Tadina teh resep ngaji di bawah puasa jadi leuwih ngewa ka pangajian. Eta teh kobra. Begitu teh. Kenapa? Karena itu. Filosofinya apa? Ya begitu Bu. Jadi gambaran manusia ataupun puasa itu begitu. Ini dari sodlo. Itu dari kalimat sodlo atau dari satu huruf itu. Makanya ini tinggal introspeksi ka diri urang. Iya unggah tahun puasa rarobah teh hirup sakitu nya. Rarobih teh, lamun teu rarobah kitu we Bu unggah tahun teh. Berarti kita sudah meyakini bahwa puasa kita betul-betul tidak merubah karakter dan attitude kita. Keseharian kita tidak berubah. Nya, tadi nama ngomongkeun batur teh sapoe 2 kali, geus puasa ngadon 5 kali sapoe. Asa kurang. Nah, jadi di mana? Di sana. Nah, sekarang pertanyaannya, kenapa ulat atau kenapa ular itu kalau dia puasa hibernasi itu tidak berubah, sedangkan ulat dia kalau melalui ataupun kalau dia itu sudah puasa dia berubah? Jawabannya karena ulat ketika dia puasa dia dia mengeluarkan toksin, detox, dia mengeluarkan racun-racun di dalam tubuhnya, sedangkan ular ketika puasa dia tidak mengeluarkan racun dalam tubuhnya. Orai mah anger we papeurah nanti dikaluarkeun. Lamun ular atau lamun hileud mah henteu Bu. Matar jadi robah. Naon sababna? Karena dia melakukan perubahan mengeluarkan toksin dalam tubuhnya. Pertanyaannya, lamun aya jalmi puasa teu robah-robah berarti racun hirupna teu kaluar. Tidak didetok. Kan wangsuli ka dieu. Da puasa mah hiji ngabersihkeun ieu, 2 ngabersihkeun ieu, 3 ngabersihkeun ieu. Sok itu we gambaranna nama. Kayak ku ibu, ku bapak, ka harti geura sok. Kita bahas dulu dari sini, dari bawah ya, dari perut. Kayak lamun kawaktuan sok engke kaluhur. Ieu heula we ayeuna mah. Nya, ini maaf ini. Kata Rasulullah, "Ma malau adamiyin wi ansyaron min batnihi." Tidak ada organ yang paling jelek itu kecuali perut Anda. Begitu aja. Punten Bu. Lamun urang patuangan dibesret. Nya, patuangan dibesret, dibukakeun ususna, mulai nu kuat ningalina ge moal. Sok cobian mencit hayam. Mencit hayam. Kalau ada ayam yang mengeram selama 21 hari, lalu kemudian sudah menetas dan si ayam itu turun lalu disembelih, Pak, dibuka ususna bersih Pak hayam. Si ieu teh bersih, we si ususna teh khusus ayam nu kerek ngaju nu kerek netas mah. Kenapa? Karena dia kan saum. Dia kan puasa.
Tapi lamun hayang Bu, nu dipencit kerek macokan dahareunana terus dipencit isuk-isuk eta teh kotor jerona teh. Eta teh puasa teh ngabersihkeun kolon anu narempel dina kolon disebatna teh kolon cleansing. Murang kali nu sok pok torolong jeung gede amek eta teh ususna kotor. Ususna kotor. Budak mah lamun aya kahayang geuwat hayang ditedunan sok tingali parios ususna kotor eta teh. Kenapa? Karena usus yang kotor itu akan mengakibatkan dia emosional. Emosional. Mata kudu dibersihan ieuna tinggal orok. Tinggal orok Bu, ngagoler we orok mah da ususna bersih. Kulitna ge lemes, orok mah glowing. Ya. Nah urang ngagulawing. Usus kotor. Geus lila teuing sagala aya di dieuna ieu teh. Ya, ini gampang aja. Ini sangat simpel saja memahami seperti itu. Maaf Bu ya, di antara penyebab anak-anak bipolar. Bipolar itu anak gangguan emosional yang sebetulnya belum waktunya rata-rata SMP, SD, masuk SMA. Itu di antaranya karena anak penyebab utamanya atau penyebab yang paling simpel adalah anak itu 4 hari, 5 hari baru BAB. Tahu tinggal, lamun aya gangguan emosional di murang kali. Ibu tinggal we, BAB-na sabaraha dinten sakali. Lamun budak 4 dinten, 5 dinten, itu ada kemungkinan dia akan gangguan emosi. Naon sababna? Da kotor atuh ususna. Usus yang kotor itu akan berefek kemana-mana. Tuh. Makanya di Jepang, orang kalau dia sakit, itu yang pertama kali itu dibersihkan adalah ususnya. Kenapa? Karena profesor di sana mengatakan semua penyakit sumbernya dari eta. Pan eta teh rasul nyebatkeunana, penyakit mah sumberna tina patuangan gitu. Tak dibersihan ku Allah teh satahun sakali puasa teh eta teh keur ngabersihkeun usus. Ya. Makanya orang yang puasa beda sok katingali Bu. Beda nu keur puasa mah katingali ku kusim kuring ge. Nu tadina sok jejerewetan eureun heula. Nu tadina sok gogorowokan eureun heula. Pokona mah nu piamekeun areureun heula we. Karena apa? Karena ini kan sedang didetok. Ini kan perut kita lagi didetok, dibersihkan, di kolon cleansing gitu kan. Sampai berapa Ustadz? 365 hari itu cukup dengan 30 hari. Kalaupun ibu bapak nanti ditambah dengan saum sunat itu lebih hebat. Tapi tidak dengan sunat pun itu sudah cukup untuk 365 hari. Matak bohong lamun aya jami di bawah puasa boga penyakit mah bohong eta mah. Teu boga niat rek puasana ge. So, naon sababna? Justru nyageurkeun ieu teh. Nah, jadi dibalikeun, panahan unggal Ramadan tara puasa, duh kasina jauh mah ieu Bapak masina. Begitu Syawal takbiran jauh cager we. Ya. Nah, jadi kieu karena apa? Karena itu. Matak anu ngabatalkeun saum sabariji? Nu ngabatalkeun saum sabariji? Lah? 3. Teu seueur-seueur teuing, kade bisi loba ting, bisa moal puasa loba ting mah tuh. Hitut dina cai batal. Urang jadi mikiran hitut kira coba. Nya. 1 Bu, makan Pak. 2 minum, yang ketiga berhubungan suami tos sakit. Ngorong teu batal. Kabayang lamun ngorong batal, sabulan teh ngorong metet atuh di dieu. Nya. Oh. 1 makan, 2 minum, 3 berhubungan. Kenapa Ustadz? Kenapa yang 3 ini? Karti ayeuna mah. Naon margina? Kan keur dibersihkeun ieu. Ieu panuju dibersihkeun. Ulah aya tuangan siang hari. Matak ibu geuning ayahnya nu sok senam unggal isuk-isuk. Tapi awakna teh batur hayang langsing ieu jadi siga langseng. Nah, cing teh di bawah senam teh ngapadagan awak teh sing teh. Nya muhun we atuh da senamna 15 menit ari daharna 3 piring. Ya, jadi lain salah senam. Jadi makan, minum, berhubungan. Makan kahartos, nanti keluar jadi peses. Minum kahartos, keluar jadi air kencing dan keringat.
Keringat dan air kencing itu mengeluarkan dari sisa-sisa makanan yang masuk ke tubuh kita, yang kita tidak tahu ada kemungkinan itu halal atau tidak halal. Pan anu lebat kana patuangan urang teh anu haram, aya nu syubhat, aya nu makruh eta teh bunya, aya nu halal tapi teu thayyib. Tah Allah mah adil dibersihkeun heula eta teh ngalangkungan eta. Hiji kahampangan, dua peses. Itu BAB. Kenapa? Karena supaya nanti Anda ketika berdoa kepada Allah betul-betul perutnya juga bersih. Perutnya bersih itu. Bersihkan ku Allah teh Pak. Itu dikiranya. Lalu apa hubungannya dengan berhubungan suami istri membatalkan puasa Bu? Malahan digantian lagi 2 bulan berturut-turut tidak boleh itu. 2 bulan sahunan berturut-turut. Karena apa? Karena kenapa tidak boleh Ustaz? Mata kayak hadis ginian. Ya masyarus syabab man istata'a minkumul ba'as falyasumku. Barang siapa pemuda yang dia tidak sanggup untuk kawin maka puasa. Kenapa? Karena kalau orang tidak ada suplai makanan dan minuman, itu spermatozoa dan sel telur itu tidak diproduksi. Karena kalau orang makan dan minum, Bu, secara normal itu spermatozoa dan sel telur diproduksi lalu disimpan oleh Allah di tulang ekor, di dia. Tadi dia, itu tempat nyimpen sel telur dan sperma. Maaf Bu ya, makanya nanti pada yaumul qiyamah semua makhluk Allah semua rusak, semua hancur kecuali tulang ekor. Jadi tulang ekor itu yang akan yang akan dibangkitkan oleh Allah. Kenapa ini? Karena ini adalah tempatnya spermatozoa dan sel telur. Mata engke lamun aya jami bu gebis teras engke ieu na titeuneut tulang ekornya kena itu bisa impoten. Itu bisa impoten. Kenapa? Dari tulang ekor nyalur aya saraf anu kana testis, alat kelamin laki-laki, anu kana ovarium, tempat nyimpenna sel telur. Saya bisa menyimpulkan, kalau ada orang gangguan dalam berhubungan, itu artinya ada gangguan di makanan dan minuman, itu aja. Gampil sakit tuh. Ngobrol ibu, puntennya ya, dari mada ilmu. Teu kudu milarian maerot. Pak sih menikir wae sih, milarian maerot lagi geus eueuh. Ibu tinggal ngobrol dengan suami, perbaiki pola makan, begitu aja. Sayur, buah, minum yang bagus, nanti juga bagus kembali. Da eta mah Nabi. Nabi mah, wah bojona salapan. Sok Nabi, sok kama erot. Tara, dacan aya da zaman Nabi mah. Tapi kenapa Nabi 9 Bu? Dan itu ternyata kuat karena Rasul polanya hebat. Pola makannya hebat. Apa yang dimakan oleh Nabi apa? Korma, cai jam-jam. Ya anu kali itu udah mah tinggal di seblak setan. Tahu jurig. Nyapu gue jero nanti atuh sampai pabelit. Aya setan, aya iblis. Nepikeun ka ayeuna aya mih genderuwo kuntilanak. Nah cing teh kitu. Mata barudak ayeuna mah teu loba budakna teh Bu. Barudak ayeuna kapungkul mah budak teh 12, 13. Budak ayeuna mah tinggal ibu 2, 3. Heuda eta. Nya. Kartos ayeuna mah kawalarnya. Nah Ustadz tiasa hubungan siang hari di bulan Ramadan kan teu aya penyuplainya. Ketika Anda berhubungan pun tidak akan enak. Kenapa? Karena ternyata tidak ada atau nutrisinya sudah tidak ada. Makanya para sahabat pada waktu itu minta kepada Rasulullah ketika sudah buka minta. Karena dulu ketika puasa dulu berhubungan suami istri itu sampai malam 24 jam tidak boleh. Dan itu selama 1 bulan. Ternyata itu mengganggu pikiran para sahabat. Kenapa? Karena setelah buka makanan kan ada lagi. Setelah buka kan minum lagi. Nah makanya itu tumbuh lagi dalam 1 jam itu. Dalam 1 jam 2 jam itu tumbuh lagi. Akhirnya apa? Mereka tidak mungkin bertahan. Mintalah kepada Rasul. Akhirnya Rasul meminta kepada Allah. Turunlah Al-Baqarah. Ukhillat lakum lailatas syam ar-rafas. Aku halalkan di malam hari. Untuk berhubungan dengan istrinya. Seperti biasa. Kenapa? Itu. Nyambung akhirnya. Jadi tuangan jeung leueuteuh. Indonesia ini Pak. Indonesia itu negara yang sesuai dengan suhu tubuh puasanya. Islandia itu puasanya 16 jam 50 menit. Islandia. Malah tahun 2001 Islandia pernah puasa kurang lebih 21 jam satu hari. Jadi waktu siangnya lebih lama di Batanwanlap. Itu di Islandia. Negara yang paling pendek puasa adalah apa? Afrika Selatan. Di Afrika itu 8 sampai 11 jam puasa. Sok bisa yang para rodok maka Afrika gitu. Ya, ngan masalahna dahareurna eueuh. Ya.
Indonesia itu rata-rata 13 sampai 2 atau 14 jam. 13, 12, 13. Arab Saudi juga hampir persis dengan Indonesia. Tetapi karakter perutnya berbeda. Karakter perutnya berbeda. Indonesia dengan Eropa perutnya beda. Di ditu mah lamun buka jeung susu, keju, eta mah da sesuai jeung perutnya. Indonesia mah disebutna perut minyak. Lamun teu gogorengan moal asup. Mata begitu buka moal teu bala-bala gehu nya ieu kurupuk banyur teras cireng naon sababna kan beuteung patuangan Indonesia moal bisa disarukeun upami ibu di Arab mukun dengan adaptasi yang lama maka dia buka korma kemudian apa roti tadinya terus kemudian dia cukup minum begitu aja kenapa karakter perutnya berbeda Indonesia mah teu biasa. Kamari ge aya dokter nerangkeun, lamun hoyong sehat bulan Ramadan, tabukana teh kae nggo gorengan. Teu didarenge. Naon ari pek teh ditingali dokterna ge sarua keur ngadahal kerupuk banyur. Nah, atuh dah udah mah beda. Maaf, saya bisa ngomong begini. Silahkan mau berargumentasi secara teori. Karena emang, kenapa? Suhu tubuh orang Indonesia berbeda dengan Arab, dengan Eropa beda. Anger we, sok. Kenapa? Karena begitu. Jeung kieu we tubuhnya kieu we Pak ngarah gampang. Da dokter ge sarua geus waktuna mah maot sakitu we. Banyak aya dokter teu maot-maot pedah dokter. Artinya apa? Ukuran mati bukan ditentukan dengan makanan. Bukan. Ukuran mati mah geus waktuna we. Ya, mesin grus bersih ari can waktuna mah. Jahat we. Padahal kamari nu gelo mah dawa nu maraot ku usum Covid. Nya. Kayak nu gelo mah jalaraja we. Justru anu maraot teh justru ieu Bu nu anu teu garelok. Ya, artinya apa? Ya yang meninggal itu yang dia itu apa? Kenapa? Karena orang gila kan dia beres tuang. Da ukuran maut mah da lain ku tuangan. Kemarin yang meninggal Covid emang waktuna we. Dari ku Covid teuing. Geus waktuna. Geuningan ibu araya keneh dari can waktuna mah. Da kuduna mah maot kabeh atunya. Lamun bener virus kabehanana aya sakitu we. Nah itu siga kabehanana aya. Atuh nah atuh mun eta di lemur anu maot nah jadi urang sieun. Lamun kudu beunang kabehanana atuh Bu. Da virus mah kitu teu katingali. Kenapa? Karena justru yang meninggal itu kemarin karena apa? Sudah waktunya. Ya, sudah waktunya. Nu gelo mah teu di masker tingali, malah teu di calana. Malah jalan we tingali. Nu di masker mah urang, nu gelo mah kalem we geura, batur di masker derga teu di calana. Ya, jadi swab sok teu bedanya. Da nu nyeweb nu gelo mah matak eueun nu positif. Tah eta, kalau saya ditanya kemarin Ustad kemana yang kemarin meninggal? Geus waktuna we nu pupus kamari. Tos waktuna sakitu we. Can waktuna mah moal mising penyakit berat ge. Sok ku ibu tingali. Geus aya nu sagala idek lipek di dinya Bu. Can waktuna maot mah encan we. Teu pira-pira. Ameng kamol balanya rek puasa naik ka lantai 8 tijalikeun bala ge ti lantai 8 maot. Nya. Di lantai 8 maot geura tijalikeun. Padahal teu boga penyakit. Nganti poros di lantai 8-nya pugu udah ragrag 8 lantai atuh. Yo. Jadi geus waktuna mah kitu. Sakali deui nya ibu bapaknya ya punten. Jadi di bulan Ramadan itu berkah. Tuangeun teh berkah Ramadan mah. Tara aya anu seep kadang nyesa. Komo dibawa puasa geura nyesa we tuangeun teh. Tilas buka kacanak sahur. Tilas caur kacanak buka gitu we geus aya nu anyar deui geura naon sababna da berkah Ramadan mah tuh da tuh dapat tuanganna geus disesuaikeun ku Allah terus disesuaikeun ku Allah. Jadi kalau ada yang punya pikiran begini Pak cenah marah cenah daging tinggal di bulan Ramadan ini artinya dia sudah disetting otaknya untuk tidak menerima padahal jalan mau anu kalaparan bulan Ramadan. Ibu bisinya ayeuna daging hayam mahakeun bae. Meuli pen nog hayam. Ya sarua tina hayam keneh. Nog hayam teu kabedag, meuli hulu hayam.
hulu teh kabedag meuli ceker hayam sarua tina hayam keneh teh kabedag gabehanana hulu ceker enog daging teh kabedag mais ti kotok bulan Ramadan malah lawora sok ti kotok dipaes ngange surawung jeung cengek di roykoan ih eta teh asal jam 12 we insyaallah mulai nu ngadahar tuh eta Bu jadi hidupnya begitu ya itu patuangan teh gitu nya. Kenapa? Karena oleh Allah sedang didetok. Berkah semuanya. Makanya Bu, ya Pak, bulan Ramadan itu makanan itu satu mengenyangkan. Betul kan? Dikumpulkan isuk-isuk rek buka. Sigana ngeunah ieu asupkeun, sigana ngeunah ieu asupkeun, keresekkeun. Wah, nu ketemet. Begitu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bala-bala deui we. Nges, jolowara gue, nu itu ka mana? Teu ditoel-toel acan naon barokah. Berkah eta teh. Teu kaharti nu kieu teh ulah taun teh diulang-ulang ieu teh. Nya, dapan Allah teh nuju ngabersihkeun ieu nuju ngabersihkeun patuangan. Nya. Kapungkur di lembur upami bade Idul Fitri, kan enjingna teh nya sadinten dua dinten teh sok ngurilingkeun sangu eta teh. Sangu teh di lantangan. Kintunkeun tatangga terus eta teh wah salemur teh tah kita josek aya nu datang ka urang teh tingali teh nah siga daging nu urang ieu teh pan urang teh ngiderkeun teh nya mikeunna teh jam 10 isuk-isuk jam 3 tapi deui asyain urang bapak ari mama apal mana nu urang isen talina nu ieu tapi geus eueuh samaraan nya da dikurulikeun kabehanana tah eta teh barokah nu kitu teh emut kene sim kuring pun dia bun biar mah isi gada daging nu tadi asa nu mah deui ka dieu cenah daging teh nya meurna itu ge sarua daunnya dagingna teh kulilingkeun we kabehanana eta teh balik deui tah eta Bu barokah nu kitu teh. Kenapa? Karena makanan yang Anda keluarkan harus Anda makan kembali diberkahan ku Allah. Pan atos dina dalilna ge syahrun mubarak. Bulan Ramadan mah bulan berkah. Ya ngadamal kue tinggal rek lebaran. Kelar harus sih kabehanana saminggun teh. Budak hayang kue ke lebaran entong ke lebaran mama dah hayang ayeuna engke lebaran sia talian ku salasiban salaki hayang ranginang engke ke lebaran ditutupan gerak ku samping ngalah ulah nu ngadahar beres Bu Idul Fitrinya malah ulih we Idul Fitri ti lapang bukaan kabehanana keler teh sok na bisi hayang kue ade aing gua kamari nu hayang lagi Pak hayang ranginang teh asyung dot saminggu kamari hayang lagi ayeuna mah hoream teh nah da berkah tuh nya berkah teh eta itu teh kaharti Ibu tinggal ieu teh nu kahari ieu teh cek sim kuring daerah renteng hirup mah eta tumis lebaran kan terus dikitu teh sehingga piceun ngeunah keneh gerak picin atuh sing ngeunah keneh pas tinggal nepikeun ka siga teh ucing hideung ngeunah we geuna tah barokah teh dileungitkeun berkahna teh can hideung mah eta teh kayak geus teu siga batu kakara picin cenah apa bikeun ka batu lain dibikeun picin nu kitu mah tapi da berkah atuh nah kurang teh kahartos nu kararieu teh Pak tah nu kiri hirup berkah teh punya mata hirup berkah mah tuangan teh saeutik mah loba nyesa bisa mere barokah teh eta. Ibu hajat jeung bapak ngulem 500 jalmi nu sumping 700 tuangan teh nyesa malah bisa mere tatangga. Nah cenah ibu dibagikeun pan seueur tamu tadi duka cenah ieu meuni nyesa tinggalna. Wios ieu agehan sa RT tah eta teh barokah ngaranna. Ibu hajat bapaknya ya ngulem 500 nu datang 200 jalmi. Tapi dahareun teh beak jeung piring-piringna eueuh. Masa iku mah ieu cenah piring leungit garpu leungitan sing teh. Padahal nu datang 200 urang beak kabehanana ieu teh kumaha teu barokah ngaranna. Tah barokah mah kitu. Nya, mata makanan oleh Allah diberkati semuanya. Moal anu pipanyakiteun mah. Moal anu pipanyakiteun. Sok sarehat sadayana ge. Sasih Ramadan mah sarehat tinggal. Hampir dokter jarang menerima pasien di bulan Ramadan. Jarang menerima pasien. Kenapa? Karena ini sedang didetok oleh Allah. Dia sedang diluarkan racun dari perutnya. Kartos nama hiji ya teh Bu. Nama hiji ya teh. Jadi kesimpulan ti Ustad kieu nya
Lamun doa yang diijabah di bulan Ramadan kudu bersih patuangan sakitu. Kita can bersih ieu, nama ieu hungkul gitu tos lumayan. Bersihkan perut kita. Karena Allah tidak akan menerima orang yang dia itu berdoa tapi masih ada yang haram. Nya wayahna we satahun sakali matu puasa. Kayak bilih bapak sibuk teu bisa puasa wartosan. Mulih ti dieu kan ditaros ku pacaroge nya. Bunda barusan ngaji ya Ustad Ucu iya di Cordoba. Barusan Ustad nerangkin apa? Duka kenapa Ustad teh bieu teh teu katingali. Teu katingali kumaha ari Bunda? Duka cenah Ustad teh jawab poek. Oh cenah salah doa eta mah meureunnya. Kuduna Robi Jidi Hilman jadi bismika Allahumma ahya wa amut. Nah gitu. Jadi ibu tanya kusim kuring di ihla di support supaya nanti apa? Kalau ibu, bapak satu keluarga berlatih untuk saum, itu akan mendetok perut kita. Kayak murang kali, sana diajar we kan. Kena sana diajar heula. Sakedik we murang kali teh kelas 1 beda jeung kelas 2. Engke ge Bu, normalnya lira teh kudu diamakan teh kudu. Mun budak hayang buka teh kudu dicarekan teh kudu. Keun we, da budak mah can ngartieun keur naon puasa. Sakitu we, eta ge puasa teh pedah rek dibere hadiah lebaran. Ya kamu nanti ya setahupnya kalau tamat dikasih iPhone. Tuh gitu. Budak tekan ditamatkeun teh dipaksakeun. Dah hayang iPhone. Dah budak mama bisa dibibit aku pahala. Kalau nanti kamu ya saumnya tamat nanti masuk surga. Masuk lewat pintu namanya Babur Roya. Nanti pintu ini nanti ada bidadari. Budak kelas 1 SD keur naon bidadari atuh. Tong boro-boro budak bapakna gitu pati kabitaheun. Naon sababna? Atos we gitu. Nanti kamu saum ya tamat, nanti banyak yang ngasih jajan, banyak orang yang ngasih. Nanti wah kamu datang. Nah, begitu. Nang kusim kuring diajarkeun budak mah. Tong sena menta lamun aya dulur, sena dibere. Itu sih aya uah. Dua sih, budak teh cicing hareupeun uahna teh. Da uahna ge teu boga duit ih. Jadi we era ka urang. Jeung urang teh jolke, cing atunya salabaran sakali menitara mere. Entong. Saur Imam Syafi'i jangan nyuruh anak untuk meminta-minta di Idul Fitri. Tapi biarkan anak mendapatkan rezekinya sendiri. Sadiberena we ku batu. Entong. Ya semua itu wa ucu. Budak ngariung ngajajar kabeh. Si budak teh gawat teh lumpat. Da loba teh ngajajar atuh aya 50. Ya. Ada atuh Bu, urang ge dalam boga rezeki mah kudu dipenta ku budak dayang mere atuh nya. Nah begitu kan urang omah tong ngojok-ngojok ka murang kali sangkan dibere ku duluran tok. Saur Imam Syafi'i, jangan meminta-minta. Kalau bisa Anda minta berkah buat anak kita di bulan ataupun ketika Idul Fitri. Tos sakitu heula lah. Ya.